Bismillahirrahmanirrahim. Esa kabe umat Islam nu aya di alam anu sami sami paham wajib ngaji masing dawam margina urang sadaya hirup saka duka isuk duka jaga rek ninggalkeun alam pana geuning hirup teh telanggeung urang singa rasakeun sanajan masih katineung umur hayang panjang ampleng urang teh salaku sadaya mikul amanat wajib ngaji wajib sholat lima waktu ulah-ulah entong ayo wae sibuk di sore dugi ka isuk dadunya mah bakal ambruk jasad urang bakal buruk memalising seer eling tiberang sarang kipeti silih ajak silih aping silih jaga silih geli tukang dagang tukang tani sing nyarah kana diri begutnya terugi tong tinggal sholat jeung ngaji jerih payah batin tulang beak putih beak berang eueung waktu anu senang belaan ngaji teu datang karepot jeung kariweuh dunia tuntut ilmu siar dan urang wajib ikhtiar supaya urang diganjar waktu ngaji ulah liar cana jam repot digawe ulah waktu anu salse penuju datang malah kemahut taya budak taya kolot taya sate taya tepot tetap nyawa mahi betot lebih samut bersadati ngajar kurang bari ceri harta benda kenapa angin mundur harta benda milik batu anu menang jeri payah loba kebor loba sawah kendaraan batu timang geus maotku batur pasar anu bisa nulung sana dan duit
jersey.